Geus dipaheutkeun ku nu ngatur ti dituna yen kami kudu ngajagangan hiji mandala di dua mangsa. Yen kami baris nitis deui dina wanci nu geus dipasinikeun. Yen kami kudu nyaksian turuna pulung ka Galunggung, sabada kami nyaksian turuna pulung ka Palebah Ciliwung ratusan tahun katukang. Subaya mangsa kiwari geus ninggang di ugana. Kiwari kami datang deui. Marengan nu datang make ngaran Siliwangi. Ngaran kami, ngaran Bihari, kami ngaran pancen jeung jiwa kami. Hayang matuh dina sumsum balung aranjeun, hayang ngimah dina jiwa aranjeun, hayang nitipkeun ngaran kami Siliwangi ka anak incu kami, jeung hayang supaya eta ngaran tetep dijaga seperti nu geus dijalankeun ku kami. Kami datang deui dina ngaran pancen jeung jiwa kami, kana ngaran pancen jeung jiwa aranjeun. Geura tampa ieu kami, hei orang Pajajaran anyar. Saestuna pancen kami, jiwa kami, nyaeta nyungkemkeun acining asih kalemah cai ku wening ati, ngabakti jiwa raga ka nagara ku balumbang rasa. Jeung di mana engke simpai nagara pegat, kandaga lante, kandaga lante, harayang raja dewek, geura gunakeun leungeun aranjeun binareng jejeuhan. Gupayan ku katresna sugan nu ingkar daek eling daek mulang, jeung upama panggupai aranjeun teu dicumponan, kami nyaho yen leungeun aranjeun bisa dikuah kieuhkeun, bisa diusapkeun, bisa dipeureupkeun. Pun geura pake ngaran kami Siliwangi ku aranjeun. Tapi omat masing bisa nyubadanana, masing bisa ngajagana, masing bisa ngajiwaanana. Saestuna ngaran kami teh sarua jeung kami pribadi, boga suka jeung duka, seja jeung usaha. Tapi inget, sing saha anak incu kami nu make ngaran kami kalawan maksud nu suci, maranehna meunang kapercayaan ti kami. Sagala dukana baris ditungtungan ku sukana, sagala sejana baris diheueuhan ku Sang Hyang Bener, sagala usahana baris ditungtungan ku buahna, buah alaeunana jeung alaeun anak incuna. Sabalikna, umpama aya anak incu kami nu make ngaran kami bari jeung teu diwiwaha, boga seja jeung tekad nu nirca, atawa boga rasa ujub kaunggulan, kami Sejen narik kepercayaan kami. Sarta umpama aya mamala datang tanggungan pribadina di bale Balitungan. Ngaran kami montong di babawa, ngaran kami montong di kotoran. Caha sakieu wangsit ti kami Siliwangi. Gerak bra sing panjang natar lalakon kasmaran dicarita.